Alhamdulillah bapak mah nampi ijazah teh rotib al atas ti para guru nulaluhung. Di samping ti apa bagi kaluhur oge ti Habib Zain bin Smith, ti Habib Salim Asyatiri, ti Habib Sa'ad almarhum di Yaman, ti para habaib-habaib terus kengeng, terus ti Said Muhammad bin Said Ali al-Maliki. Ya, bisi hayang ijazahna ya. Hayang ijazah rotib al atas. Oh, tak ijazah kasararean hadir dina ieu saat. Baik nampi kitu abdi. Karena ieu ijazah, insyaallah abdi bade ngamalkeun karena ijazah. Bebas nampi ijazah ieu seueur guruna. Tadi neneh ka dieu jam 2 didongengkeun tadi teh ka pangersana Ki Agus. Ki Agus we anu ieu sasauran. Tadi jam 2 meureun da teu nyambung da kakarak ningali ka dieu. Rotib al atas kakarak ninggalin lagi biar naik kena panggung tadi mati apal-apal acan bahwa di dia barudak mengayakan majlis dikir rotib al atas tadi teh jam 2 teh tuluh tos balik di Banten terus wudu dek sare wudu lah teniat sare tadi teh ningali iya tah sarah rotib al atas jadi rotib al atas ayat kitab sarah nanamina al kirtos mau disusun ke hiji wali terus saya bapak teh maca kitab bari ngagoler tadi teh jam 2 teh tuh kuat tuh nukleng tuh kuat tuh nawe di dia kitab teh tuh ngagoler tuh di dia tadi nah dada nah rik itu ngimpi alhamdulillah ngimpi diwurukan tadi teh alhamdulillah tuh mata teh didongengkeun tadi menang ka bunga anu eueuh bandingkanana tuh bandingkanana tuh alhamdulillah nanti nanti piuruk ti wejang mang pirang-pirang ilmu ti anjeunana tadi mangimpi mah mimpi dek percaya pe dek teu kajia ah kawadul ye Ki Muhyiddin pe da pantas Ki Muhyiddin kawadul oge nya pe kan berentong dipercaya deui lamun ngawadul mah nepi ka poe kiamah bareng gitunya rek percaya pek rek itu pek ini mah tadi ayo biar kadir meren ayah nyamung ya barudak di dia ngayakan nanti balatus ya nah ini ada kudu di ijajahan meren ya bisi nusok marilu kadia ayo gitu mah semoga ijajah kayak nyamung kadi itu insya Allah mati ya wiridna eta roti balatus baeda asar pek wiridkan ata nabi janari ya wiridkan pek ya, nampi ijazah nanti seueur alhamdulillah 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 geus kitunya bagja munang ijazah naon rotib al atos pribados langsung nampi ijazahna ti para ulama nu laluhung nuju aya zaman Sayyid Alawi Maliki nampi nuju aya kama ti Payun ti Habib Zain nampi ti Habib Salim Asyatiri langsung nampi di para ulama-ulama Uyunut Tarim nanti tuh di Habib Umar bin Hafid tersungguh etamah ini di para ulama-ulama luhur tarim nanti margi etat tadi itu etamah nyambung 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 alhamdulillah insya Allah mararati ya mucan para yun semuali lagi para rayu insya Allah ini di kena etah ratim al atos so, ulah al atos atos terus itu pok terus yang atos tapi ngawadul lain al atos itu al wadul kesalahanannya moga-moga we ya teh riungan teh sing jadi kabagjaan keur sararea rabbana fa'ana bima 'allamtana rabbi 'allimna allazi yanfa'una walhamdulillah 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali halin nar sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam tasliman katsira alhamdulillah rabbil alamin syarra asrul fatihah